Iya dadah. Bodoh tukang kredit teh, padahal teh aing teh loba hutang. Nah. Hese nangan aing mah bakal tangih. Sia, anjing emang si joget teh kumaha? Eta nu kieu teh Anik, saya masih ting. Ting, nu kitu, ih sia mah teu nyaho eta teh viral, bener-bener. Naon gitu kieu. Padahal mah aslinya mah lain kitu da. Kumaha atuh sia teh saca? Saya masih ting. Ih, eta mah beda atuh saca pan aing mah jogedan nu kieu teh. Jalan lah, gua kena tipu dah. Udah lah pulang aja. Lah, rugi banyak. Iya papi, papi teh yeuna arek balanja nih deui. Ih, si papi mah atuh heueuh sekarang teh kamu teh kirim heula ka mami nya ai si papi teh. Heuh kemarin teh pengen balanja gitu kan, heueuh. Atuh papi ya ih, atuh kirimnya sekarang ih jangan nanti-nanti. Ih, mami teh geus teu boga teu duit, geus teu duit, teu boga duit ih. Ih. Jadi iraha? Hah? Ah, aing mah atuh pi pan arek balanja meureun ieu teh ka mall. Ih, malu atuh sama tetangga di sini di komplek. Ih, mami teh ini orang yang terhit di komplek ini. Jadi mami teh harus kudu balanja, kudu serba anyar gitu pi. Ih. Heuh atuh heueuh nya. Yaudah awas ulah bohong ya pih nya. Heeh. Ya udah. Ibu bapak dipilih bajunya, sayang ibu, sayang anak, sayang pelakon. Ayo bajunya dipilih, suami, ibu, istri ini boleh. Ada buat suaminya yang punya simpanan bapaknya buat pelakonnya, silakan dipilih. Ih, aing mah mikirkeun si papih mah pusing. Ngirim ke duit ka boa aing malah. Aing iraha boa ngirim nage. Butuh mending aing miuhan heula di ieu ieu naon kieu teh. Saung, saung tapi eueuh atapan, eueuh mah teh eueuh sorondoyan teh, eueuh naon ngaranna, eueuh seng. Ieu mah lain saung atuh ieu mah. Ieu teh naon sih? Berarti gambas, gambas ngaranna tah, ngaran gambas meureun. Ibu bajunya bu dipilih yang sayang anak, sayang suami, sayang pelakon. Iya. Belum ada yang laku lagi baju jualan gue. Aduh, datang dari Jakarta jauh-jauh ke kampung nggak ada yang beli juga. Ah. Bu baju dipilih ada kolor baju daleman, semua komplit komplit komplit. Tuh ada empok-empok tuh, kebenaran. Aduh, aku dong si empok. Kalian ah, kalian ah, tawarin baju. Aing mah. Aing mah baralok tuh. Ah, aing. Nggak kenapa-napa, Pak. Nggak kenapa, nggak kenapa. Labuh nyeri, siapa? Bu bener nggak apa-apa. Enggak. Seh, itu ngapa kamu teh ngapain? Mau nawarin baju. Oh, ya udah duduk dulu atuh. Kayak nggak yakin jualan baju? Gak yakin gimana, Bu? Ini lihat bajunya pada baru. Oh, heueuh nya. Parang sate tukang pulung atuh udah make kolor gitu tuh meyakinkan. Oh maaf ya, Bu, tukang pulung itu apa? Hah? Tukang baju teh naon, tukang pulung teh naon? Emang apa, Bu? Artinya? Tukang pulung teh tukang dagangan geulis. Geulis teh apa? Kita tanya wae maneh mah geulis ge mah teu nyaho. Kok Ibu jadi marah-marah sih? Eh denger ya. Geulis teh cantik. Bahasa Sundanya teh geulis. Kalau bahasa Indonesia teh cantik. Emang ada baju apa aja? Ada Bu banyak nih, celana jeans tuh, baju tidur. Coba lihat dulu ini. Baju tidur keluaran baru nih. Celana nih. Baru, ih, yang mah kos ABG, makan kos ieu mah. Coba lagi coba, mana lagi? Ini, ada nih. Ini baru juga. Yang baru nih ada nih. Emang nggak ada yang kayak gini nih, model gini-gini? Nggak ada. Ih, gimana sih ini mah? Nih. Ih, itu ini mah bekas, atuh, bukan baru. Kenapa dibawain baju-baju bekas? Ih, nggak boleh, atuh jualan mah sing jujur. Ini coba tuh, baju tidur kecil, emangnya aku tuh anak kecil, pakai pakai kayak gini leutik ieu. Tapi sih lumayan, tapi lumayan sih ya. Nih ada nih Bu, saya lihat ya. Ibu badannya kurang bohai. Terus saya harus gimana? Gini, pakainya Bu. Apaan itu teh? Pantat. Pantat apa? Rusa. Ih, aing mah ditambal emang aing panci kudu mah make kos gitu. Ditambal-tambal pantat. Biarin dulu biar suaminya makin hot. Emang saya teh kurang ini, kurang bahen, kurang bahebol gitu, kurang bohai. Ting, Bu. Ih, kurang ting-ting gitu. Ting-ting. Ih, gimana sih? Emang ini kayak gini teh mahal. Berapa ini teh? Kasih 500 aja sama ini. Ya ampun mahal tuh. Udah nggak jadi. Ah, mending ini saya mau ngambil yang ini aja. Yang ini berapa? Itu 85 deh, nggak apa-apa. Ih, tuh. Jangan ini ya. Jangan jangan cash atuh. Aku Kredit. nggak boleh. Ih, di sini mah musimnya kredit. Gak ada yang cash cash. Kalau cash mah ke mall. Saya soalnya jauh, Bu. Jauh. Dari mana emang? Dari Jakarta. Oh, dari Jakarta. Ih, udah aku kredit aja. Enggak, nggak bisa, Ya? Bu. Nah, ini teh bisa nggak dikreditin yang ini aja? Nggak bisa, Bu, bener swear dari sana nggak bisa, nggak boleh. Saya jauh kan dari Jakarta, Bu. Mbak. Apa? Mbak teh cantik banget. Ini si Mbak mah tahu nggak? Ini Tamara Tamara Temong Blensiski juga kalah sama Mbak mah. Maaf, Bu, Tamara Temong Blensiski itu apa ya? Masa nggak tahu artis bintang film itu teh? Perasaan saya nggak pakai Temong deh, Tamara Blensiski aja. Iya itu bener ya itu. Masa sih saya cantiknya ngelewatin artis, Bu? Iya bener. Jadi gimana nih? Utangin gak nih? Bener, Bu, nggak bisa, Bu, nggak bisa. Ih, aing mah geus disebut cantik juga. Ya udah sana pergi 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 deh. Nggak jadi utangnya. Bu, kok gitu sih, Bu? Ya udah deh, nggak apa-apa. Cuman Ibu yang bilang apa? Cantik saya sedunia, ya udah ambil aja, nggak apa-apa. Bener nih. Iya benar, benar. Ih, cantik kamu tuh. Ih, bener-benernya ya udah iya ya. Hah? Namanya siapa? Oh, namanya Bu Yayan. Bu Yayan se-RT 1 RW 5 juga tahun semua paling cantik di sini. Iya, iya, nanti saya catat. Eh, ya. Ya udah saya berangkat ya, Bu. Ya udah ya, makasih ya. Heeh. Ya. Nanti rumahnya juga ku kasih tahu ya. Heeh. Ya, dadah. Bodoh tukang kredit teh, padahal teh aing teh loba hutang. Nah. Hese nah kan aing mah bakal tani. Piu piu leh. TikTok barang. Ih, siapa aing mah geus arek centrang ping mun hayang nyaho mah sia. Emang sih bikin kenal. Eta nu kieu teh ning, saya masih ting ting nu kitu. Ih, sia mah teu nyaho kata viral bener-bener. Gitu piu. Padahal mah asli mah lain kitu da. Kumaha atuh sia teh Iya. Sanca? Saya masih ting ting. Ih, eta mah beda atuh Sanca, pan aing mah jogedan nu bieu teh nu beda teh nyen aing viral teh eta jogedanna kreatif pan meureun. Oh gitu piu. Disayang anak, disayang pacar, disayang pelakor. Dek, baju dek. Eh, Bu, eta mah jualan baju naon? Pokoknya baju loba model jamet deh banyak. Baju jamet sih, Bu, emangna urang jaramet? Tunggu tunggu, kok aku jadi bisa ngomong Sunda ya? Eta sugan Ibu geus eta meureun nya beuleum hui. Apa itu? Ibu mah beuleum hui ge meuni teu nyaho ubi. Oh, sih. Ya udah nih, saya mau mau apa? Mau nawarin baju, mau beli gak? Eh, atuh Bu, duit di mana? Amun di aing mah bae. Ah, nggak bisa lah. Ih, aku ketemu ibu-ibu, mulutnya nyerocos aja kayak jalan apa? Jalan Sentul gitu. Oh, nu gandeng lain. Ih, sama aing keur ngobrol oge. Gandeng tuh apa? Itu berisik, itu mah Bu Yayan. Emang kenapa di? Soalnya tadi saya ngereditin ke dia. Katanya nggak bisa dikredit, itu dikreditin. Bukan suwe, itu mah kena tipu. Alang lah, gua kena tipu dah. Udah lah, pulang aja lah.